Senopati. Hari ini tentunya kebahagiaan untuk kita semua. Di tengah-tengah kita semua ada sosok raja dan ratu kita sehari. Tentunya ada Dabani dan ada Silpi. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim penyambutan upacara adat Wak Lengser Sabar Kanca dari Sanggar Panghegar Gunung Koneng Kota Tasikmalaya, Wilujeng Nyakseni. Batur Jeduk Mangka Weruh Papayung Agung Mancu Saestu Gemban Mapayang Naratas Nerajang Alas Prosesi Pangbakia Kasumpingan Ketua Mapelai di Kawitan. Nuhun Gusti Nu Maha Suci nu welas asih ka makhlukna sakumna bae dawi di kapangeran mapag anu pangantenan mugia teu janten bendu gandrung palias sanesnya campa Sinjang kirut saja tining waya bencang ladrang ing lumampa geus panurunas baati tengka pola ati-ati sekut singkil tandang jurit banteng bebenteng negara wayang teh gandung perlambang daerah wayang usik kudalana jalma hirup kustina satria anu utama bangsani gagah kancana lawang sewu Gajah Mada perwira bageanana satria anu sajati nu bageta anu uci benteng-benteng negara berlambang jaya. Satria anu sajati nu mugiatan uci bela pati ke negara mensaina kawang Gusti
hayanya raja urang up. Up. Aye. Raja urang jeung ratu urang aya up. Up. Weh, si wawalak teh cenah ngisinkeun kawa. Aya apa cenah Abah? Hapunten anu dipimaksud, Uang areng kenek dipayun lain ujub riata kabur. Ini teh saking gumira. Rena injua bismillah rek rumah tangga. Kareusua kami ngau aya teh sun. Bah kami kakarak inget kapun bojo. Si Amu. Oh cenah hayang nyaksian raja urang no rumah tangga. Wah itu ke nonton di dia Bilarian Aduh Shanis Ay sugante pun bojo Ia teh geuning ieu lain Ia mah parawan kene Wah itu nonton di pali dia Bilih gitu nyelap di dia ya Aduh Shanis deui wae kamana pun bojo palang siang sasab kamana karep ku kami teh suluh nyusul Amu Abah hello zaman sekarang mah tidak perlu khawatir nenek-nenek zaman modern sudah pakai Android, sudah bawa HP sekarang mah. Sudah tidak khawatir lagi. Ari Amu di mana? Amu sudah dibelokkan depan, Ari Abah di mana? Kakarak dibelokkan wayu atuh cepet. Raja kita sudah datang. Hok dari belokan ke sebelah kanan. Lantas ke sebelah kiri. Lantas lurus. Yo. Assalamualaikum. Gening ini teh saudara Rabu. Pamajikan dewe dulu di dapur. Oleh itu ojuh meni sagala diango eta ngango naon uluh. Eta udah mampah jika gajah rekang gitu. Up aja. Ayo nak isin uluh. Kadieu sate Amu. Aya Abah. Ini teh ada naon, aya apa? Lain ada apa atun ini sate banu urang teh bunga. Waya ieu urang bismillah rek rumah tangga. Urang bungakeun ku urang, urang hibur ku urang, urang bagiakeun ku urang. Nini kumaha Bang? Harinya marek bantuan wadi hareup ulang isinkeun. Sok urang dilatih heula ku wa ibingna sing sae kawinna sing sae. Yo dilatih heula ku wa. Hiji. Dua. Tilu. Yo ngageol asik, ngageol enak, ngageol enak. Isinkeun. Anu nyuna sate nini. Oh iya, sok satu kali lagi. Ku manis sate sok sekali deui ulang isinkeun. Hiji. Dua. Tilu. Mas, kok apa kurang seksi tau Mas? Alas ya, anu mana atau Abah yang mana? Anu nyuna sate wawalak anu nyuna kapan orang-orang Sunda. Bari ngawi, bari nyanyi sok. Mama lengser. Baru tanya ke Sunda. Mama jama kesagepan para undangan terus. Olo itu siamu nyolowedor. Hadiah setengerakeun. Ulah hadiah di dia jogetna. Kapan urang Up. Olo rekaman ada ya. Olo itu siada jongkolot dewek. Ngerakeun nih. Eta teh sebut dewek. Wah itu si Amu. Up. Alah hatur nuhun. Si Amu ngisikeun. Hayang joget jongkolot dewek. Up. Kapan urang katamuan empe
sama kesampara langseng gesisinglarkeun Balumpang Timur jalan ke desa Sapuan. Tutut Gunung Keong Reuma Raden Ratu Menakan Aking. Haturan linggi haturan lenggah bau gera calik dina kursi gading gilang kencana. Raja kerajaan rumah tangga kerhidap duaan geus nganti sakinah mawadah warohmah bau anaking. Bagia dede anaking bagia sumping silujeng sumping bagia lenggah haturan wilujeng sumping haturan wilujeng tepang kasadayana baheula mah nelengan nengkung ayeuna jarung jung jangkung jarung jung jangkung bagia lenggah haturan wilujeng sumping haturan bagia tepang bagia tepang haturan wilujeng lenggah haturan wilujeng lenggah kasadayana bagia lenggah haturan wilujeng sumping haturan wilujeng tepang wilujeng tepang bageula mah neleng nengkung ayeuna jalung jung jangkung jalung jung jangkung bagia lenggah haturan wilujeng sumping haturan wilujeng sumping kasadayana haturan wilujeng tepang haturan wilujeng tepang kasadayana bagia haturan wilujeng sumping haturan wilujeng tepang wilujeng tepang ayeuna mah neleng nengkung ayeuna jalung jung jangkung jalung jung jangkung bagia lenggah haturan wilujeng sumping haturan wilujeng tepang kasadayana haturan wilujeng tepang kasadayana bagia lenggah haturan wilujeng sumping haturan wilujeng tepang kasadayana Dipersilakan kepada para tamu undangan juga rombongan untuk dapat menduduki kursi yang telah disediakan. Juga dipersilakan kepada kedua mempelai tentunya beserta orang tua untuk menduduki kursi pelaminan yang telah disediakan. Tarian persembahan dari Sanggar Panghegar Gunung Koneng Kota Tasikmalaya. Tentunya hari ini Sanggar Panghegar gawe bareng bersama Sakinah Wedding Organizer Wilujeng Nyakseni.
makarna ajak tangtungna rendang dahana bebarengan seuyunan lembok dauna hibar kembangna lebet buahna petikeun di akhirna Baik Bapak Ibu yang saya hormati dan berikan tepuk tangan untuk Sanggar Panghega dan Syakina Wedding Organizer. Terima kasih Dayang Sanggar Panghega yang telah mempersembahkan tarian khusus dikhususkan untuk kedua mempelai Adinda Silvi Hardianti SPD beserta Ananda Bani Diara Krisman. Tentunya persembahan yang spektakuler dikhususkan juga untuk para tamu undangan hari ini. Dua keluarga besar dari Cisaga, dari Kawali juga hadir nampaknya hari ini. Tentunya akan memberikan doa dan restu. Silakan untuk orang tua terkasih Ananda Silvi dan Ananda Bani untuk berfoto bersama sang dayang penari dari Sanggar Panghega.